La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Puji kagungan Allah, rahmat salam ka Rasulullah, sahabat tur kulawarga, pejuang agama Allah. Islam teh bener tur mulia, damai luas tur sejahtera, rukun lima utama, amalkan masing sampurna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Sahadat teh pondasina, salat teh jadi tihangna, jagat jeung saum dindingna, haji nu jadi gentengna. Rukun Islam teh pahamkeun, amalian ngagerakeun, panggerakna berijieun, agungna Islam buktikeun. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Makrifat syukur mahabbah, jihad berjuang tak pecah, hati ikhlas ulah robah, sahadat teh dikuatan, tolak ilmu maca Quran, loba zikir ka pangeran, ngalawan nafsu jeung setan. La ilaha illallah, La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salim. Awal waktu berjamaat, Makmur masih usul hikmah, silem kepadu jeung sunat, qobliyah ba'diyah petang, tahajud tasbih jeung hajat, duha jeung sunat sejena, usahakeun sing sampurna. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya irhamna birahmatikal wasi'ati wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna ya hayyu ya qayyum binurika ya Allah ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna birahmatikal wasi'ati wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna ya hayyu ya qayyum bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna birahmatikal wasi'ati wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna ya hayyu ya qayyum bijahi sayyidina Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna birahmatikal wasi'ati wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna ya hayyu ya qayyum bijahi sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna birahmatikal wasi'ati wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika a'inna ya hayyu ya qayyum bijahi sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Ya arhamar rahimin irhamna. Ya arhamar rahimin irhamna birahmatikal wasi'ati wa afina wa'fu anna wa ala ta'atika wa syukrika inna ya hayyu ya qayyum bijahi sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhah Abi Bakr wa Umar wa Utsman wa Ali wa Salim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala
أو كل صحابة رسول الله أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ربنا يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إلهي لست لي syarat taubat anu sahih aya 5 hiji lesotina dua nejamoal arek balik deui tilu rasa helas getir dina ati obat lamun dosa nate kasasama mentari bandana pulang kendai 5 istighfar minta panghampurana ka Gusti Allah istighfar nu utama Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidul awwalin sayyidul akhirin sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ya fattahu ya alim ya fattahu ya alim
ya Fattahu ya Alim. Ibu sadayana urang aos Al-Fatihah pamugi di aosna Al-Fatihah janten sabab dibikana manah urang ku Allah Subhanahu wa taala kanggo nampi segala rupi kasayan dongkap di Allah Subhanahu wa taala. Asbab Al-Fatihah pamugi janten sabab kaluarna kaegoan diri dunia liara dina batin urang sadaya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ibu sadayana urang sadaya syukuran ke Allah. Alhamdulillah Allah maparin ka urang sadaya jalan-jalan kasayan nu saban dinten saban waktos urang sadaya ikhtiaran kanggo tiasa dilempangan. Urang nunuhun ka Allah pamugi Allah sateterasna maparinan ka urang sadaya kaistiqomahan iman, kaistiqomahan kakiatan lahir sinareng batin, dugikeun kana waktosna urang sadaya digupai digero ku Allah Subhanahu wa taala. Shalawat kali salam tumatteb ngocor ngagolontor ka junjunan urang sadaya habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayeuna urang hirup di zaman Nabi janten umat na Rasulullah beh dituna hoyong pisan urang jaga ku Rasulullah diangken janten umatna. Hoyong teuing urang jaga ku Rasulullah dipaparin syafaatna. Hoyong teuing jaga urang ku Rasulullah dipendakan, digabrung, dirawuh, dipangku kalayan numpahkeun rasa karinduan urang sadaya sareng baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ibu sadayana dararama, alhamdulillahirabbil alamin. Damang lahir sinareng batin insyaallah damang lahirna tiasa dongkap ka dieu rojongan batina nyaliarana iman ngadorong urang dongkap ka dieu. Jadi kapan saja Allah mengantarkan kita pada satu kebaikan, di sanalah letak kita diinginkan oleh Allah menjadi orang-orang baik. Manawi ai pembahasan minggon kamari teh ngabahas naon? Emut kene. Naon garanya? Angger tiap minggu lamun ditanya bahasa nu kamari ting balelehem. Dan beren kitu ti ditu nabunya di mana nu dongkapna tina lisan katampina ku cepil katuhu kaluar ti cepil. Di mana nu kaluarna tina hate bakal dugi kana hate nyaliara dina jero awak dina jero batin urang sadaya. Jadi lamun ibu ayeuna tiba-tiba ditanya teterang naon pembahasan minggon kamari, nu salah lain ibu, tapi nu ngadugikeun taratina hati. Abdi deui tah. Tu dapan bejana nya ai tawadu teh cenah bejana nyaho kaleuwihan batur. Jadi lamun ditaros naon harti tawadu?
Nah, jawaban sederhana nama tawadu teh nyaho kaluwihan batur. Lamun geus nyaho kaluwihan batur segeutna teh kana kakurangan awak sorangan, tara segeut kana kakurangan resepna milang-milang kana dosa sorangan, teu pati resep milang-milang dosa kitu. Eta teh hartos sederhana tina tawadhu. Aya tapi kadang kawis ibu mangga diaos Al-Qur'an abi mah teu tiasa. Aing ngaran kitu mah lain tawadhu. Justru kadang kawis lamun jalmi bisa nyebut teu bisa kupur ilmu tah. Kade. Lamun nyebut teu bisa mah katutuluyan, lamun nyebut teu bisa karena urang hayang ihtiram kana saluhureun kitu nya. Manawi lebet keneh kana tawadhu mangga we teu payu. Abdi ngiringan, abdi ngadangukeun. Sabab urang ihtiram didinya seueur anu sareng kumeut ti urang misalkeun. Tapi lamun didinya sadayana geus teu bisa urang nyebut keneh teu bisa sarua jeung batur, didinya urang disebut kubur ku ilmu kade. Ibu sadayana di antawis tujuan urang teh saban dinten saban minggon di antawisna mulengkah sikilna dianterkeun ka dieu tujuanna teh hoyong mujahadatun nafs. Naon cenah Bu? Hoyong ngerahkeun kakuatan lahir jeung batin supaya tiasa leumpang ngajalanan sagala rupi parentah Allah. Cindekna hayang ngaluarkeun sakuat tanaga supaya diri teh jadi jalma nu taat. Sabab dina ngarungan ieu kahirupan teu weleh-weleh urang sadaya dihalangan ku sababa rupa wujud anu ngahalangan urang supaya deket ka Allah. Dunia ngahalangan teu Bu? Ngahalangan kanggo nu cinta dunia. Setan ngahalangan teu? Teu weleh ngahalangan. Tapi beratna ngalawan setan henteu leuwih berat tibatan ngalawan nafsu. Da setan ge nu digesekna teh saha? Hawa nafsu. Diemutkeun deui da salaresna mah pembahasan ieu teh tos dikapayunkeun. Namun cobi urang buar deui sakedik. Manawi sasiereun sabeunyeun. Nafsu nu kahiji nafsu anu ngadorong urang kanggo migawe perkara-perkara batil. Amaratu bisu. Jadi ditahna teh kana pagawean-pagawean anu butut anu negatif. Nafsu naon disebutna teh? Amarah. Naon cenah? Nafsu amarah. Punten ai nafsu perkara anu dipikaresep ku nafsu, perkara anu hese, perkara anu babari. Nu hese nu babari. Sabab perkara anu sakumaha hese ge lamun nafsu geus mikaresep sok jadi babari. Sok ayang ikhtiar gitu kan. Makana lamun versi Ibnu Athaillah mah ngadugikeun kieu, lamun anjeun dihadapkeun dengan dua perkara terus urang hayang nyaho perkara eta teh alus atawa teu keur urang, maka kari diukur hawa nafsu resepeun atawa henteu. Lamun cek hawa nafsu berat migawena berarti perkara eta teh perkara anu alus. Lamun perkara eta perkara nu babari anu nafsu ringan migawena berarti lebih ada kecenderungan perkara itu perkara nu buruk. Ya tiris-tiris juga kieu kira-kira cek kahayang nafsu aya di mana? Tah, kapan? Hayang nate morongko disimbut sing haneut setel we YouTube. Artinya salawatan didinya saya keneh eta tah. Lamun nyetel kitu. Jadi dongkap ka dieu termasuk kahayang hawa nafsu sanes anu amarah.
sanes, maka salabah dia nama manawi ibu sadaya. Mudah-mudahan urang di dia ya termasuk orang-orang nutos gajinakeun hawa nafsu amarah kanggo saenjing ayeuna mah ya. Beh dituna urang nu nuhun sing istiqomah nu nuhunna. Sabab hawa nafsu mah kana perkara anu bener hese leres. Kungsi ngarasakeun rek mangkat ka dieu terus asa beurang. Kungsi tanggal minggu. Aya anu unggal minggu babari pisan mangkatna nanti. Sementara lamun tadi ngadawuh karena ngarunut karena dawuhan Rasulullah, siapa yang diantarkan pada satu kebaikan oleh Allah, maka itu ciri diantara Allah menginginkan seorang hamba itu menjadi baik. Tak eta. Makanya apa? Mujahadatun nafs. Urang ngerahkeun sakuat tenaga keur supaya kumaha carana urang bisa migawe perkara-perkara nu diparentahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun dina surat Al-Ankabut mah didugikeun teh sapertos ieu. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Dan orang-orang yang berjihad untuk mencari keridhaan Allah, benar-benar akan Allah tunjukkan kepada mereka jalan-jalan kami. Dan sesungguhnya Allah benar-benar beserta orang-orang yang baik. Naon cenah awalna? Awalna mah aya kesungguhan, ngerahkeun heula. Individuna ngerahkeun heula sakuat tenaga. Lamun tos aya kesungguhan, maka Allah bakal nunjukkeun jalanan. Eta Bu makana abdi katos ngaduwikeun tah. Wa bil akhirati hum yuqinun. Coba dibaca ayat eta. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ulaika ala hudan min rabbihim. Nang hartosna tah. Mereka itulah orang-orang yang selalu mendapatkan hidayah petunjuk dari wa ulaika humul muflihun, dan orang-orang inilah yang kelak akan mendapatkan kebahagiaan, kemenangan, kesuksesan di mana? Di hadapan Allah. Saha? Nyata di ayat kahiji penjabaran ananya alladzina yu'minuna bil ghaib. Kan Quran itu dijadikan kitab petunjuk kanggo saha? Kanggo saha? Hudan lil muttaqin. Rincian jalmi takwana disebutkeun di ayat-ayat berikutna alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna shalah wa mimma razaqnahum walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa bil akhirati hum. Rentetan jalmi-jalmi takwa beserta amalan-amalanna disebutkan ku Allah di ujung ayatnya tadi ulaika ala hudan min rabbihim. Mereka itulah yang selamanya mendapatkan petunjuk Allah. Ala hudan. Abi kantos ngadugikeun. Jadi ieu luar biasa Al-Qur'an berikut dengan segala diksi sareng bahasa-bahasa tatanan Qur'an. Bahasa-bahasa Qur'an. Padahal dina bahasa Arab teh ala teh kan hartosna teh di atas Bu. Naon cenah? Ala teh di atas. Aya deui ala teh nganggo bahasa anu sanes fauqa. Ngan ai fauqa mah di atasna teh lamun eueuh jarak, lamun aya jarak. Misalkeun ieu naon namina? Lantai sareng atap. Ieu namanya lamun nyebatkeun di atas iya tapi berjarak maka makena fauqa. Tapi lamun teu aya jarak hartosna nempel sapertos kieu berarti nganggona ala. Seperti misalkan pulpen di atas tangan, al-qalamu ala yaddi. Pulpen di atas tangan, di atas tangan teh nempel gitu.
Tapi lamun berjarak seperti kieu aya jarak tuh berarti ngampana fauqa. Anta syamsun anta badrun anta nurun. Didinya mah nganggo fauqa. Maksudna naon? Rasulullah Muhammad itu cahaya di atas. Lamun ayat cahaya bercahaya ya. Maka Rasulullah mah di atas cahaya jauh. Perbedaan lagi antara Rasulullah dengan cahaya yang dibandingkan. Maka nganggo bahasana fauqa. Tapi dina Al-Baqarah ulaika ala hudam. Maksudnya ya yang ngabentenkeun antara luar biasa Al-Qur'an mendiksikan bahasa tuh. Ulaika ala hudam. Mereka yang tadi orang bertakwa dengan amalannya disebutkan adalah orang-orang yang berada dalam hidayah petunjuk Allah. Seakan-akan ingin disampaikan petunjuk Allah teh nempel dina awakna teh. Lamun petunjukna nempel dina awak kira-kira sasap moal jalmina. Moal karena selamanya itu dia dalam petunjuk Allah. Rek maksiat digeuingkeun ku Allah. Erek cilaka diselamatkan ku Allah karena hudana nempel gitu. Henteu jauh nempel. Wa ulaika orang-orang inilah yang kemudian akan dinobatkan oleh Allah menjadi orang-orang yang sukses di hadapan Allah. Nah, kedah mujahadah, kedah aya kesungguhan. Namun urang tos ngalakukeun maksimal bermujahadah, maka nanti Allah yang akan tunjukkan jalan-jalannya gitu. Dan itu termasuk doa urang oge panudina ditukilkeunna surat naon Al-Fatihah setiap salat ihdinas siratal mustaqim. Kana eta teh hoyong dipasihan hudan urang teh ku Allah. Diberi petunjuk hoyong dipasihan petunjuk gitu. Sementara tadi nafsu teh amarah ngajak wae kana perkara-perkara nu teu hade. Lamun masuk tiba-tiba seseorang urang sadaya geus mulai timbul rasa menyesali setiap kali urang terjebak pada dosa kemudian menyesal, maka sudah masuk melalui pintu gerbang bernama nafsu nu kadua nyaeta lawamah. Naon cenah? Lawamah teh artina lawamah hartosna nate mencela. Saha nu dicela? Diri. Kantos teu ibu ngalakukeun dosa terus hanjakan. Nah tuh aing teh bet kieu. Nah aing teh bet kieu. Bet kedul-kedul teh atuh. Nah, tapi ulah lamun jalmi tos nepi kana tahap nu eta, kana lawama ulah wakabunga. Kakara masuk pantona wungkul, ciri-cirina. Kemudian dia mulai menyalahkan orang lain didinya teh. Da gara-gara si itu tuh aing teu daek ka majelis teh. Didinya mulai tapi minimal ada penyesalan. Selalu ada celaan-celaan terkhusus untuk dirinya. Kenapa saya begini? Kenapa saya begini? Nah, kemudian masuk lagi lewat nafsu yang ketiga bernama mulhamah. Emut-emut ibu kayak pados mingon payut, mudah-mudahan didongkapna tina manah ya menerangkeun ya. Ada amarah yang cenderung mengajak pada keburukan, ada lawamah, kemudian dengan lawamah ini mulai tahu bahwa itu salah, kemudian banyak menyesal, mencaci dirinya, mencela dirinya, bahkan di sana ada celaan juga buat orang lain. Jadi lamun misalkan geus masuk lawamah mah kakara mulai rek asup ibu pantokana nafsu-nafsu berikutna. Aya jalmi misalkan hijrah terus kemudian serta merta kemudian ngaharamkeun musik, nyebatkeun musik teh awal gerbang pato maksiat, nu maksiat dirina anu disalahkeun musikna gitu. Jalmi mayahan ku bedog manehna nu ngagerakeunana ai bedog nu di salahkeunana. Da ieu teh gara-gara HP ieu aing antang wae jiga kieu teh. Nepikeun ka poho lohor poho asar teh gara-gara si ieu can dutut wae misalkeun. Mulai tuh aya rasa nyela ngan masih kena terkadang di jerona aya nyalahkeun deui batur gitu. Belum sepenuhna asup ka dieu.
maka naon teh masuk nana teh lawwamah. Masuk deui kana pintu bernama mulhamah. Nafsu mulhamah teh nafsu di mana seseorang tahu bahwa dalam dirinya banyak penyakit, banyak sekali penyakit hati dalam batinnya. Apal tapi can bisa ninggalkeun. Apal tapi masih keneh loba terjebak dina perkara-perkara nu eta. Nyaho ria, nyaho sombong, nyaho iri jeung dengki, nyaho kedul, nyaho koret, tapi masih keneh dilakonan sagala kanyahona. Maka nafsu nate disebut nafsu mulhamah. Nu mana nu nafsu nu alus? Nafsu nu alus mah lamun nalika jalmi tos apal dina dirina nyaliara penyakit batin, ria, sombong, dendam, dengki, koret, kedul jeung sajabana, kemudian anjeunna mampu membersihkan semua itu, kemudian baru masuklah dia ke nafsu bernama mutmainnah. Nah, ieu di dieu. Jadi lamun urang nyebut nafsu ke nafsu goreng teh henteu goreng kabeh. Dan nafsu nu ngajak goreng mangan sabaraha tadi? Nah, nu tadi nu cenderung nu pertama nu ngajak goreng we mah nafsu naon? Amarah. Nafsu nu mana nu dikupai ku Allah jaga? Nah, eta dina Quran ayat 3 nafsu nu dikupai jaga ku Allah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nu mutmainnah, nu radiyah, nu mardiyah, nu dikupai ku Allah. Ya bageur kasep geulis yuk lebet kana hiji tempat tos disayogikeun ku kami cek Allah, tempat nana teh endahna teu aya bebandinganana, bahkan ayeuna we di alam dunya teu pernah kadenge ku ceuli, teu pernah kabayangkeun ku pikiran saking luar biasana eta tempat. Heuk arasum kadinya cek Allah teh nu mana tah? Mutmainnah, radiyah, mardiyah. Beh dituna aya hiji deui sebagai puncak disebut nafsu kamilah. Nah sampurna. Emot ibu manawi? Emot? Ayeuna lamun tos dijabarkeun bahwa nafsu-nafsu nu tadi secara rinci aya di mana urang ayeuna. Nah aya di amaroh kene nu sok resep. Naon? Nuturkeun kahayangna. Dititah bohong ngabohong kene, dititah maksiat kene, dititah kedul kene. Nah aya di dinya meureunnya sakali-kali asup teu kana lawamah aya deui asup, da sok aya hanjakal urang teh nya leres. Sok aya deui urang rasa pengetahuan tahu diri bahwa dina diri urang teh aya ria, aya diiri, aya dengki, aya dendam, aya asup deui urang teh kana mulhamah. Nu acan mah ka mana? Kana mutmainnah. Maka lamun urang sadaya hoyong diangkeun ku Allah, digupai ku Allah, maka level nafsuna kedah dugi kana level nafsu mutmainnah. Nu mutmainnah mah nu berserah, nu bertawakal, nu tadi tawadu. Orang nu dipasihan ilmu semacam kieu di antawisna aya nu sok disebat teudinya ngaguduhan ilmu hikmah. Nah, eta ilmu hikmah teh Bu. Orang punya ilmu hikmah itu kan gak mungkin berburuk sangka, gak mungkin terburu-buru suudon, gak mungkin dia terburu-buru untuk marah. Itu orang-orang yang dikaruniai hikmah oleh Allah. Allah ngadugikeun teu ka urang perkawis nu tadi, nu didugikeun. Nafsu-nafsu nu tadi ngadugikeun ka urang sadaya. Amarah didugikeun, mangga dipilarikeun dina surat Yusuf ayat tertera nama amarah. Kemudian ayat di lawama fa alhamaha fujuraha
wa taqwaha. Bukan, kalau itu mulhamah. Mulhamah itu fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kalau lawamah, Allah bahkan bersumpah dengan nafsu itu di surat Al-Qiyamah, la uqsimu bin nafsil lawamah. Tuh pami telepat. Punten pami lepat ka dikoreksinya menawi. Jadi semua jenis-jenis ini Allah kemukakan. Yang kemudian siapa tadi yang digupai ku Allah, nu digeroku Allah untuk mendapati pangguannya, mendapati kebahagiaan di hadapannya? Hanya 3 yang kemudian mendapati panggilan Allah. Mutmainnah, radiyah, mardiyah. Tah nyambung we abdi teh puncak nama hoyong ngadugikeun naon nu kamari tos janten pembahasan di jamaah anu sabelah nu kamari ku abdi dieusi. Hari ini kita semua yang hadir di sini rata-rata sudah memasuki masa-masa yang sudah diisyaratkan oleh Allah, yaitu memasuki usia 40 tahun atau lebih. Leres? Ayat masih kena 25 didik. Man abi unggul manawinya. Jadi Allah memberikan isyarat khusus kanggo sahawae anu yuswana tos dugi kana 40 tahun. 40 tahun teh usia anu matang, usia anu dewasa, puncak dari segala puncak. Dina berkaitan perkara-perkara dunia. Punten ai Rasulullah diutus janten Nabi jeung Rasul yuswa sabaraha? Rasulullah Muhammad diangkat jadi Nabi sareng Rasul yuswana 40 tahun. Leres itu. Itu ngahulang teh 1 juta ngulang teh nyaho. Yuswa 40 tahun. Berarti iraha dakwahna Nabi ngabereskeun umat minad dzulumati ila nur, tina kegelapan menuju cahaya sabar alami 23 tahun. 40 diangkat mulai membawa risalah, 63 meninggal dunia wafat. Kedah emut ibu eta teh urang teh ulang naon namina teh haul atau nabi maulid nabi teh kan unggal tahun. Piraku dugikeun ka hal-hal sapertos kitu urang ngantosan deui maulid, 23 tahun Rasulullah menyebarkan rahmat, menyebarkan risalah, membawa syariat yang dibebankan atau diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi 40 tahun teh Bu diisyaratkan ke Quran. Usia 40 tahun itu adalah usia yang matang, usia yang harus segera ditafakuri, usia puncak yang harus semestinya setiap manusia yang masuk pada usia itu harus sudah mulai berbenah menyiapkan diri. Artinya lamun yuswa geus 40 tahun mangsa kana mulang teh geus teu pati jauh deui tapi tos caket. Bisa sabaraha? 40 tahun. Lamun 40 tahun jalmi tan hayangeun deukeut ka Allah, can hayangeun gura-giru keur ngadeukeutan Allah, maka hati-hati sing waspada. Saur Rasulullah jalmi mah dipanggil ku Allah sesuai dengan kebiasaanana. 40 tahun punten resepna misalkeun kongkur we teu hayangeun ibadah, maka bisa jadi dipanggil ku Allah dalam keadaan kongkur. Kiribil sakarat gini misalkeun. Dan saur nabina seseorang itu akan mendapati ajalnya sesuai dengan kebiasaannya. Kebiasaan jalmi salat wae teu mustahil maot nage keur salat. Ibu kebiasaanana misal salat wae ka masjid mangkat. Siapa yang tahu atau kita berharap ketika meninggal itu dalam keadaan sujud gitu. Sehingga dalam keadaan sujud teh besar kemungkinan kalimat yang dikeluarkan oleh Allah adalah kalimat yang tadi, ya ayat Tuhan nafsul mutmainnah,
irji'i yang gerang ulang bal gelis bal kasih. Lamun di kondisi seperti itu, masya Allah tabarakallah, itu nawan namanya tanya. Ketika seseorang yang baik, ibu jasadnya baik, seorang mayit baik, kemudian dia berada di atas keranda sudah hendak diberangkatkan ke kuburan. Kata Rasulullah, lamun seandainya dibuka hijab urang ieu cepil urang tina panghalang dibukakeun ku Allah, si mayit teh ngomong, "Geuwatkeun kurebkeun kami geuwatkeun." Sabab naon? Sagala rupi kaendahan tos dibuka ku Allah. Dibuka hijabna ku Allah. Hijab teh panghalang, hordeng. Lamun ayeuna pandangan urang pan sabarang meter sih kakuatanana ningali batu. Nya cucu wae di Pasilamin ku habis moal katingali. Terbatas tajam nu dibuka hijabna nama ketika orang soleh itu meninggal dunia. Tak pembahasan kamari sabenerna buku. Leres teu? Nah, di pembahasan kamari eta teh. Orang-orang yang baik yang mendapatkan kebaikan di sisi Allah ketika sakaratul maut saja dibuka hijabnya, ditinggalkan berbagai macam keindahan yang akan diberikan nanti setelah dia meninggal dunia. Maka begitu ayat di atas keranda teh mayit ngomong, "Guatkeun kurebkeun kami guatkeun." Kumaha nu sabalikna? Nu sabalikna mah ngagorowokna lain deui cilaka rek dikamanakeun ieu kami, rek dikamanakeun ieu kami. Lamun aya jalmi ngadangu wae ku Allah cerita jalmi nu dina keranda asup kana kubur ngajerit nyebut cilaka kami bakati ku geus ditinggalikeun perkara-perkara nu butut. Maka moal aya jalmi nu teu kapayahan ku beh dituna mah payahnyaan bakat ku sieun. Jadi ayeuna urang silih wasiatan deui yuswa urang tos hampir abdi manawi ayeuna 37 jalan mihnya 37 pamugi-dugi kana 40 da duka dugi moal kana 40 teh ngan lamun ayeuna urang anu tos dugi isyarat ti Qur'anna usia 40 tahun adalah usia yang matang untuk kita bersegera menuju naon? Menuju berbagai macam kebaikan yang disediakan, yang dengan itu kita akan menjadi orang-orang yang selamat. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard. Geura-geura ceuk Allah teh nuju geura-geura giru ka kami neangan ampunan kami geura giru anjeun tuh kami geus nyiapkeun tempat nu ngaranna surga. Legana nage eta surga teh salagaeun langit jeung bumi uiddat lil muttaqin disadiakeun eta surga teh keur jalmi-jalmi anu takwa digupai urang ku Allah. Isyaratna ayeuna lamun urang tos yuswa 40 tahun kuat gura-giru ka Allah. Abdi mah cenah kumaha da tos langkung 50 tos beuki deukeut. Tos beuki deukeut. Abdi tos 60 lamun rek giringan ka Rasulullah kantun 3 tahun. Abdi mah tos langkung 65 bonus. Ari bonus tara leuwih ti pokok. Ngan saeutik bonus mah. Cece aya ngical eta ngical acuk misalkan meuli 3 sok dibere 3 deui. Paling geus sapoto bonus ngaranna lagi. Jadi bonus mah tara ngaleuwihan pokok. Anapun kalau memang ada 1 atau 2 orang yang dikehendaki Allah, itu di luar itu barangkali kekuasaan Allah untuk menunjukkan kepada siapa saja yang menyaksikan. Kamari dibahas kusim kuring oge di antawisna Allah menyiapkan satu tuntunan dalam Al-Quran, petunjuk dalam Al-Quran untuk siapa saja yang sudah masuk usia 40 tahun. Doa nage diajarkeun. Kumaha doana? Ngiringan sadayana ibu, Rabbi auzi'ni an askura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li fi durriyati inni
tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Eta doana tuh. Eta teh aya dina surat naon kamari teh? Al-Ahqaf-nya. Al-Ahqaf. Pami anamal mah benten ujungna. Anamal mah wa an a'mala sholihan tartahu wa adhilni bi rahmatika fi ibadikas sholihin. Eta dina surat An-Naml doana Nabi Sulaiman pami telepat. Pami nu tadi mah doa yang diisyaratkan untuk siapa saja yang usianya sudah masuk 40 tahun, maka ujungnya beda. Wa aslih li fi dzurriyyati, ya Allah berikan kepadaku kebaikan dengan memberikan kebaikan kepada anak turunanku. Dan 40 tahun mah meureun geus pibakareun boga budak, boga incu ya Bu. Inni tubtu ilaika, ya Allah sungguh hari ini aku bertaubat kepadamu. Wa inni minal muslimin, dan sungguh aku ini bagian dari orang-orang yang berserah diri kepadamu. Eta usia 40 tahun doana Bu. Sing seueur-seueur diaoskeun ba'da salat aoskeun. Dah hafal manawi punya? Mohon maksana nembe tos hafal di pasihan ninga. Katalar teu acan gitu. Insyaallah ke teteh manawi mi diprintkeun doana dibagikeun supados diaos setiap ba'da salat. Diaos menang 10 balik setiap salat bakal hafal kumaha maneh. Teu kudu kegereceman, teu kudu pepereudeuyan. Asal maca we tiap ba'da salat. Rabbi auzi'ni an askura. Piraku sugan semakin sering dibaca teu hafal-hafal bunyi. Tah eta. Sing leres ngadoana teh. Jadi isyaratna kita harus bergegas, kudu buru-buru. Maka puncakna kesimpulanana nafsu yang mutmainnah adalah nafsu yang mengarahkan pada ketaatan kepada Allah. Di antara ketaatan itu diawali dengan tazkiyatun nafs. Naon cenah? Ngabersihan dirina. Kumaha cara ngabersihan dirina? Tidak ada yang disebut membersihkan diri kecuali mandi. Leres teh? Ai mandi tujuanna naon? Bebersih, tohir. Leres? Daki paralin, kokotor paralin, lamun urang mandi. Maka aya nu disebut tazkiyatun nafs itu taubat. Itu pun bebersih. Maka aya oge nu disebut istilah mandi tobat. Ngan urang can ngamalkeun. Aya nu kantos ngamalkeun. Begitu rek mandi tobat, ya Allah sejak abdi ibak taubat ya Allah, pamugi ibak ieu nu ngajantengkeun lunturna dosa-dosa abdi sakumaha lunturna daki anu ngalir ku cai dipiceun. Asa? Teu nama urang manawi urang sami ngamalkeun punya da abdi geus sami. Lamun teh mah kantos ge ukur sababaraha kali tapi tara ngamalkeun deui. Padahal mah anjuranana sehari itu minimal sekali saja niat mandi tobat. Mandi tobat mah ke makena make pakaian anu baseuh, dalaman baseuh, tong buburucun. Dasar-dasar setiap mandi ge buburucun teh teu adabnya Pak. Salaresna nama, cuman urang mah teuing meureun duka can mendak hukum, duka memang meureun geus kabiasaan kitu sehingga dalam bayabah nya palebah dina nama kaisin urang ka Allah ge pan dipertanyakeun nya. Sementara yakin Allah teh ningalikeun mayit nu rek asup ka Allah wae ge nu rek mendakan Allah pan dibungkus rapi. Ai urang pas mandi kumaha? Bayabah asa eueuh nempokeun padahal Allah ningalieun teh. Teu aya kaisin ka Allah urang mah ieu da abdi ge dilebetna. Nuhun iman saya. Jadi taubat ke Allah itu adalah kegiatan yang disebut dengan tazkiyatun nafs, membersihkan diri dengan taubat. Moal taubat seseorang lamun teu pernah ngitung dosa-dosana. Leres? Da jalma taubat manunya mau dosa-dosana, nu sok ngitung dosa-dosana.
jeung moal pernah hanjakal deui jelema nu teu nyaho kana dosa-dosana dari kumaha hanjakal pan ngitung getara leres gitu. Maka di antara syarat taubat nu tadi di awal aya sabaraha tadi teh 5 patali jeung Allah ukur 3 lesot heula tina dosa terus eta sok diawaskeun ku urang unggal ka dieu Besok kedua mangga. nejang moal erek balik ikrar tah. Ya Allah sakuat tanaga abdi bade rosa moal erek deui lumpat ka dinya. Berarti lamun jalmi tos kitu aya hanjakal teh dina batina. Hanjakal bahkan dina syarat nu katilu rasa getir helas dina ati. Eta teh naon sih? Bahasa Sunda lemes artosna naon? Rasa helas getir dina hate. Hanjakal nu teu aya duana sampai daek ngagurat taneuh Gusti abdi kaduhung teuing kantos ngalumpangan eta jalan anu puguh-puguh jalan eta teh nunjukkeun teh nafsu kami disebut amaroh teh paingan hampang bareto digaweanana da eta teh ternyata ku Gusti mah dicarekan aya nafsu resepeun pisan abdi hanjakal moal deui lupat kadinya Gusti kaduhung ngan moal aya kaduhung lamun jalma teu pernah ngitung kana dosa. Kunaon tara ngitung kana dosa-dosana dan sok dihitung dosa batur. Kade da eta teh kebiasaan menghitung dosa orang lain akan melupakan terhadap dosa dirinya sendiri. Kade. Maka lamun jalmi terjebak keneh di dinya masih keneh terbelenggu dengan nafsu mulhamah tadi. Apa-apa tapi dipigawe. Gitu. Untuk ngawagel ini namanya karaos. Urang aos salah sawios hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Anas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fima yarwihi ar-rabbihi azza wa jalla qala Idza taqarrabal 'abdu ilayya shibran taqarrabtu ilaihi dira'an wa idza taqarraba ilayya dira'an taqarrabtu minhu ba'an wa idza atani yamshi ataituhu harwalatan. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Ini termasuk hadis qudsi. Anas radhiyallahu an berkata bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam meriwayatkan dari Tuhannya Allah azza wa jalla. Nih dauhan Allah sapertos kieu. Jika seorang hamba mendekat kepadaku sejengkal, jeung Allah teh, maka aku mendekat kepadanya satu hasta. Jika dia mendekat kepadaku satu hasta, maka aku mendekat kepadanya satu depa. Depa apa depa ini? Depa. Dan jika dia datang kepadaku dengan berjalan, maka aku datang kepadanya dengan berlari. Ya perumpamaan anak itu Bu. Jadi ulah kabayangkeun Allah lupa jika orang boga suku. Hartosna lamun seorang hamba bersegera mendekatkan dirinya kepada Allah, maka Allah akan segera menyambut hangat seorang hamba itu. Makanya enggal insyaallah orang sadaya ikhtiar mujahadah sakuat tenaga orang kerahkeun ikhtiar lahir sinar batin supaya orang sadaya tiasa muragiru ka Allah. Beh dituna harapan orang sadaya tiasa janten jalmi anu ulaika ala hudan mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Insyaallah nu dikapayunkeun kamari oge di antawisna kumaha carana urang buragiru kudu buru-buru ngomean sagala rupa nu ayeuna dirasakeun. Lamun ka itu ayeuna dosa tos ka itu ditobatan dosana. Naon wae dosa anu tobatna teu cukup ku menta hampura jeung eureun tina dosa, tapi aya perkara nu kudu diganti, maka buru-buru urang ikhtiar ngaganti sanaos atuh urang teh hese kacida. Heula anak mah belang betong ge atuh. Naon di antawisna? Ibu emut gane kamari teh. Naon nu kedah di kodoan teh?
salat fardu urang nu baheula fungsi ditinggalkeun bisi urang teh baheula mah nya da ngaran-ngarankeun ngora boro-boro resep salat da ayeuna geus kolot oge resep salat nya kitu nage sesatina pagawean ayeuna nage komo deui meureun baheula urang teh fungsi ngalalawarakeun bahkan ninggalkeun. Sepakat ulama semua bahwa sholat fardu yang pernah ditinggalkan harus diqodho. Tos aya lamun nyebatkeun tos aya, lamun anu atos wayahna ditahan soalnya lo bagi gireun sing riat cenah uing moal ngomongna jadi kudu diqodho. Lamun sholat subuh satacan subuh qodho heula. Bahkan aya seorang mengamalkan qodho subuh itu sok ngamalkeun jam 3 manehanna. Jam 3 subuh teh ngodoan sholat-sholat nu baheula supaya tidak terganggu sholat subuh nu ayeuna dengan sholat fajarna sehingga qodhona teh diawalkan jauh sebelum adzan subuh. Eta teh kedah. Makana punten ya. Di urang itu, di kita, di abdi urang sadaya aya praktek namana pidiah. Lamun jalmi maot sok babagi beas. Diputar-putur ka ditu ka dieu. Abdi dina hal eta teu nyawat mah. Ngan lamun eta disebut gaganti salat kirang sependapat. Gitu. Ai nyawat ai alergi mah henteu nyebut komo bere teu nyebut bid'ah mah henteu abdi ge. Da abdi masih keneh menghargai yang berkaul itu, yang berpendapat begitu. Tapi dieuna abdi mah ngemutkeunana daripada kita kemudian ngarep-ngarepkeun di pidiahan kemaot mending ti ayeuna urang modoan. Kumaha cenah abdi mah da ninggalkeun lagi 2 tahun bisi kakarasa poe geus maot. Wa may yakhruj muhajiran wa may yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah. Saha jalma anu bener-bener kaluar ti imahna muhajiron tadi mujahadah ilallahi wa rasulih untuk menuju jalan-jalan Allah, menuju jalan yang ditunjukkan Rasulullah. Summa yudrikul maut. Tapi begitu geus aya niat anu gede tiba-tiba maut datang. Sapoe tobat kakarage ngamimitian tiba-tiba maut. Naon cek Allah? Faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Sungguh niat dan amalnya sudah ditulis secara sempurna ku Allah. 2 tahun ninggalkeun salatna kakarasa poe di kodoan tapi kaburu maot. Maka 2 tahun insya Allah niat atos dugi ka ditu dicatat sempurna kodona. Da eureun sok teh pedah mau kitu. Eta Quran nyarioskeunana faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Sungguh pahalanya sudah sampai kepada Allah bahkan sempurna. Nah, ieu keutamaan insya Sholli fardhu subhi rak'ataini mustaqbilal Ka'bah qadaan lillahi ta'ala. Allahu akbar. Eta qada. Ayeuna mustaqbilal Ka'bah adaan kan gitu. Eta mah nu digentos nama qadaan sareng adaan. Insyaallah. Bahkan ku lamun abdi yang ngadugi gede di dieu ya. Sampai ayat ulama, sampai ayat kaul sapertos kieu. Seorang bersemangat melaksanakan sholat taraweh. Ieu nu disebutkeun taraweh ya. Sabab taraweh rata-rata jalmi sumangat. Seseorang melaksanakan sholat taraweh, tapi kemudian di sela-sela itu dia masih punya kewajiban yang ditinggalkan. Ai kana sunah kenteng, ai kana wajib teu, maka tarawehna disebut haram. Sampai anu kitu. Nganai abdi mah moal nyebatkeun kitu bising ieu nangkepna. Atuh mun kitu main moal taraweh dan wajib beloba keneh bareto. Tungtungna sunahan teu taraweh. Nu wajib teu nu sunah teu gitu. Sieunana teh lamun didugikeun kitu teh. Makana urang kemas deui bahasana. Semangatna taraweh kudu dibanger, kudu dibarengan. Semangatna urang keur ngalaksanakeun qada salat wajib, hutang-hutang nu wajib gitu. Da itu mah wajib. Taraweh mah ai kana sunah kenteng kan wajib insyaallah orang sadayanya sakitu manawi anu salah satu uraian anu berkaitan dengan
diawali tadi dengan perlawanan kita kepada hawa nafsu, behdieuna peringatan dari Allah ketika memasuki usia 40, kemudian kita bersegera bertobat, tobat yang kemudian langsung diampuni, tobat yang kemudian diampuni setelah ada ikhtiar maksimal. Ya Allah, abdi ninggalkeun salat, pantes serta merta diampuni, kamu harus mengganti dulu, gitu. Eta teh syariat tuh. Naon cenah? Syariat. Jadi lamun sudah berbenturan dengan syariat, sudah amalkan saja. Sekalipun kadang kawis cek akal misalkan cenah, nah syariatnya asa bertentangan jeung akal. Contoh, aya nu salat istri lamun nuju halangan haid, salatna diganti teh? Diganti teh? Henteu. Leres? Henteu kan? Teu digantinya. Ayeuna lamun puasa Ramadan, istri halangan, puasana diganti? Bagaimana mungkin puasa diganti padahal puasa itu tidak lebih mulia daripada sholat? Sholat itu lebih mulia daripada puasa. Leres? Kenapa yang tidak lebih mulia daripada sholat diganti, yang mulia tidak diganti? Cek akal tah syariat. Nah syariat teh kieu. Balikeun. Abi lain maksudna lain kudu ngaganti, ulah tetep ibu. Maksudna eta teh cek akal gitu nya. Katampi teu ku akal urang. Sholat itu lebih mulia daripada puasa. Ada perintah sholat mah naon diurutkeun lagi nomor 2, bahkan termasuk tihamna agama nomor 1. Bahkan disebut lagi sholat mah angka 1 selain daripada sholat angka 0, eueuh sholatan 0 kabeh, eueuh hargaan. Aya sholatan angka 1 eueuh nolan, aya keneh ajenan da angka 1-an gitu. Tapi nah perkara anu teu leuwih ti sholat kudu dikodok, ai perkara anu mulia nu disebut sholat teu dikodok ku ibu-ibu. Cek akal urang teh bala. Itulah yang dinamakan kepada syariat. Pertama, taat dulu, inilah syariat yang dibawa oleh Rasulullah. Kedua, inilah yang disebut dengan rahmat Allah, kanyaah Allah kasaha ka ibu-ibu. Sabab naon? Puasa mah kunaon kudu dikodok. Sabab setelah Ramadan terbentang panjang waktuna sataun, rek iraha wae ngodoan puasa anu ditinggalkeun. Leres? Sekalipun upaya atau anjuran nama disegerakan, tapi waktuna silahkan terbentang. Sebelum Ramadan terbuka untuk kodok puasa anu ditinggalkeun kamari. Mabarin teu? Mudah teu? Mudah. Ayeuna bayangkeun lamun salat kudu dikodok. Hese? Hese teu? Dina sabulan aya 2 minggu da teu sarua cenah bejana. Aya 2 minggu kotor wae ditinggalkeun, eta ngodoanana kos kumaha? Leres? Hese? Inilah yang disebut dengan rahmat Allah, kanyaah Allah nu didugikeun ka ibu-ibu sadaya. Cek akal mah tadi kitu logikana. Tapi inilah syariat, inilah rahmat, inilah kanyaah, rahmat Allah anu memang tiada berbatas untuk siapa saja, termasuk ayeuna nu didugikeun ka ibu-ibu sadaya. Kade teu salah tangkep teu ibu? Bilih cenah ke abi, wah dunya mah kitu mah cenah perlu dikodok salat ge. Henteu salah tangkep kitu henteu. Insya nawi eta bu. Sadayana manawi urang tutup kalau sanuju aya pakesra aya sadayana anu manawi terus ngagaduhan ilmu, bilih aya nu bade ditaroskeun di walerna teu kedah ku abdi, aya pakesra aya ibu-ibu manawi nu tos mumpuni keilmuanana, mangga tiasa dikapayunkeun. Rata-rata lamun abdi ngaroskeun kieu kabeh sok malik mencerong deui ka abdi. Malik mencerong nana teh sigana teh kieu abdi mah tiasa nage ngawaler. Mangga Bu Haji, pakesra banawi aya pertarosan tuh di Bu Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi. Manawi patali dengan qobliyah atau ba'diyah, urang jabarkeun heula aya nu disebat salat rawatib namina teh. Jadi tidak setiap salat qobliyah itu masuk dalam salat rawatib. Ada 12 rakaat salat rawatib yang ditekankan nu kudu dilakonan, sunnah tapi ditekankeun.
aya deui nu berucap bahwa jumlahnya hanya 10 rakaat. Mangga bade nyanak nu mana? Nah nu 12, nah nu bade 10. Tangtos lamun nyanak 12 manawi langsung sae gitu nya. Nu 10 oge tidak apa-apa termasuk salat rawatib. Di mana wae letak nu 10 rakaat teh, nu 12 rakaat teh? Hiji 4 rakaat saateuacan duhur. 2 rakaat setelah duhur. 2 rakaat setelah maghrib. 2 rakaat setelah isya dan 2 rakaat sebelum subuh. Itu sholat rawatib. Ada satu hadis khusus menyampaikan berkaitan dengan sholat rawatib. Siapa saja yang tidak meninggalkan sholat ini, Allah akan siapkan satu istana di dalam surga. Maka di antara sahabat Nabi, di antaranya banyak yang kemudian tidak meninggalkan sholat rawatib setelah sabda Rasulullah yang tadi. Orang yang tidak meninggalkan sholat rawatib akan Allah sediakan satu istana di dalam surga. Wah, tadinya mah ai sahabat teh keunggulan teh eta Bu, di mana manggih satu berita, manggih satu perintah gura-giru. Ai urang di mana manggih perintah jeung manggih satu bewara gura-giru teh. Urang mah leha-leha. Ai itu mah gura-giru, urang mah leha-leha. Gitu bentenana teh manawi eta sareng sahabat itu tebih pisan. Tapatalina anapun aya anu nyebatkeun cenah. Bukankah sholat yang tadi dimaksud itu bisa termasuk naon namina teh? Mengganti, nambah. Aya oge nu kadangu bahwa sholat itu adalah menyempurnakan sholat setelah itu yang wajib. Jadi lain nambalan anu geus katukang, tapi nambalan anu bade dilakonan qobliyah misalkan maghrib atau nabi ba'diyah maghrib nambalan sholat maghrib gitu. Itu diantara salah satu padilah khususnya tadi sesuai dengan sabda Rasulullah gitu. Tapi untuk mengganti sholat-sholat yang berlalu yang ditinggalkan tidak. Makanya sepakat ulama sholat-sholat yang dulu mesti ditinggalkan wajib kudu di kodoan. Ayeuna nate abdi osok nu basa kati can istiqomah keur purun-purun teu abdi mah lamun aya perkara nu hese dilakonan sok dibewarakeun kieu. Satu sisi sieun ku ancaman Allah kaburo maktan indallah. Ceuk Allah teh murka kami gede ka jelema-jelema nu bisa ngomong tapi tara ngamalkeun. Sieun abdi ge, tapi di sisi lain abdi hoyong nyarioskeun kieu teh supaya jadi panyepret keur abdi. Dan biasana lamun geus diomongkeun kieu sok aya kaera kan awakna piraku ka batur ngomong manehna henteu. Itu beh itu nama tetap sadaranana sieun kaburo maktan indallah antaqulu ma la taf'alun. Engkau mengatakan sesuatu yang kau tidak kerjakan, maka murka Allah besar. Ancamanna teh kitu. Naudzubillah summa naudzubillah. Amanawi kitu Bu Haji. Jadi tiasa sote nambal kakirangan salat anu nuju nu bade dilakonan di antawisna wajib. Bahkan lamun ibu nuju ba'diyah, nuju qobliyah tapi kemudian kakara waladhalin Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah qomat manten kumaha ibu? Tinggalkan yang sunnah, cepat-cepat memburu yang wajib. Bagaimana pahalana? Eta luar biasa na di urang teh dina agama urang teh. Sanajan teu sampurna dilakonanana tapi niatna geus aya ngadegkeun eureun sote pada aya nu wajib, maka niatna mah sampurna gitu. Sami jeung puasa. Aya nu rek puasa Senin Kemis, niatna Senin Kemis wungkul, maka pahalana Senin Kemis. Tapi lamun ngagaduhan hutang, ieu bahaya keneh wae. Maka niatna lamun rek puasa Senin Kemis abdi seja kodok puasa nu kapungkur. Insyaallah kodona kabayar, Senin Kemisna oge kapasihan pahalana. Sawias manawi Bu Haji eta. Jadi lamun urang rek kodo puasa oge Senin Kemis niatkeun urang sejak kodo puasa, insyaallah lamun niatna eta kodona kabayar, Senin Kemisna kapasihan gitu.
Mana antara yang harus dilakukan ketika waktu teh terpepet saeutik, apakah qobliyah, apakah tahiyatul masjid? Nu mana pakai serah? Kamari teh pembahasan teh. Lamun urang cenah waktu nangan saeutik hayang ngadegkeun salat duhur misalkan qobliyah atau nabi tahiyatul masjid. Nu mana? Ainun kakuping teh kan kamari teh sakedahna tahiyatul masjid, yang dengan tahiyatul masjid itu termasuk qobliyah 2 rakaat. Misalkan 2 rakaat begitu orang masuk ke masjid dianjurkan untuk menunaikan sholat tahiyatul masjid. Jadi tahiyatul masjid apa qobliyah yang harus diniatkan itu? Tahiyatul masjid ya. Pamitul fatwa tahiyatul masjid. Nah, termasuk perkara-perkara sunnah. Jadi maksudnya supaya menang 2, tahiyatul masjidna kenging, qobliyahna kenging gitu. Biasa tahiyatul masjid. Musola itu hanya peralihan bahasa. Dari sisi bahasa sami, musola tempat sholat, masjid tempat sujud. Di musola sok sujud, eta keneh kunaon dibentenkeun supaya meureun gampil. Masjid mah cenderung suka digunakan untuk sholat Jumat, di antarana musola mah henteu. Menang cenah musola di Jumatan di musola, sabenerna mah menang keneh wae aya mumpuni mah. Jamaahna aya, syaratna terpenuhi, khutbah aya, gitunya. Muadzin aya. Pokoknya syaratna lengkap, sah musola dijadikan tempat Jumatan. Da boro-boro di musola di tanah lapang ge pan jadi. Beres. Nya kumaha lamun masjid nu urang dibongkar, kudu ka mana? Nah, kan kadang kawis ngalih ke madrasah gitu. Bahkan ada yang menyatakan bahwa bukan menyatakan bahwa semua bumi ini adalah masjid. Kunaon maksudna masjid? Masjid teh maksudna tempat sujud ke Allah. Kan tina sisi bahasa mah masjid teh tempat sujud. Di mana we urang di leuweung rek sujud sekali sujud. Gitu, tempat sujud urang ke Allah. Manawi ibu eta aya keneh manawi. Patali sareng tadi dikapayunkeun. Di sholat tulang tongong terus ada panas. Cek saha eta teh. Cek si Umi teh geus ieu. Aya keneh dikapayunkeun teu? Bapak menawi anu bade dikapayunkeun? Ku abi dipasihan banget. Lah, tos rada panas sama. Jatuh di abi ngulingakeun pake serata ayeuna alhamdulillah ngagaduhan sarana dakwah melalui media. Jadi ayeuna mah pan dakwah teh tiasa melalui media. Anjeunna pangarsa ngagaduhan channel YouTube. Dina channel YouTube-na dianggo kana dakwah-dakwah diantaranya. Ya mudah-mudahan janten ke kasayan kanggo anjeunana. Sabab naon? Sesuai dengan sabda Nabi, siapa yang menunjukkan jalan kebaikan pada seseorang, maka pahala baginya adalah pahala yang sama seperti yang mengerjakannya. Sahadai jalma anu nunjukkeun kana kaawonan, maka baginya dosa yang sama seperti yang mengerjakannya. Ibu ngajak misalkan baturek lohor diajak kaleuweung, maka ninggalkeun anak itu jalma kana lohorna dosa jalma eta, maka ibu ge kabagian dosana sarua teu dikurangi saeutik-eutik acan. Kalimat Rasulullah sapertos kitu lamun disundakeun. Jadi kari urang milih rek ngajak batur teh kana kasaya nah kana kaawona pahalana sama. Tapi ulah kieu ngartikeunana lamun mengajak kahadean menang pahala bari sarua jeung pemigawena, berarti cukup we ngajak. Urang nama teu kudu siga calo. Majlis be nah, diangan eueuh we di dieu nanti. Da ngamalkeun hadis nu tadi, saha nu ngajak meunang kahadean jalma daekeun ka majlis, pahalana sarua ka minggir. Kitu we ngartikeunana teh. Atuh eta mah calo teh engke ku jalmana diajak surga be, situ asup urang henteu kenana teh. Gitu. Seperti aya nu kieu. Siapa yang membangun masjid man bana gitu nya kalimat Pak Kesra, siapa yang membangunkan rumah Allah masjid sewaktu di dunia ikut menyumbang, ikut membangun tenaga kesang pikiran, maka akan dibangunkan istana di surga cek Allah teh lewat Rasulullah tah. Ngan kira-kira begitu jadi masjidna tara dimakmurkeun manehna ge tara ka masjid kumaha tah ngan nyieun wungkul
Jadi kena teh gitu besi kayak surga teh meureun nagih. Cek Allah nu nyieun masjid di alam dunya disadiakeun surga. Malaikat abdi rek ka ditu. Cicing leres itu teh istana maneh tina ladang masjid nu dijieun ku maneh. Ngan sabab maneh ke ka masjidna tara asup, istana itu ge wayahna tingalikeun wae ti luar. Tong diasup. Jadi maksudnya kudu pinter ketika orang memaknai hadis atau Quran. Jadi ulah ngartoskeun jiga tadi, gitunya. Ulah ceceleungan jika calo Garut Cirebon si eta mah di dinya we teu mangkat-mangkat. Gitu. Manawi sadayana ibu hapunten anu ditedak. Adapun kekeliruan tentunya itu dari kekurangan diri sendiri, ti abdi nyalira, abdi neda ampun ke Allah, neda hapunten ka sadayana. Anu leres tangtos dongkap nanti Allah pamugi janten awal atanapi kanggo urang tiasa teras na istiqomahan ieu amal beh dituna deui urang pamugi dilebetkeun kana jalmi-jalmi anu bakal digupai ku Allah. Ya ayatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Urang aos doa kifaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika iringan sadayana. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.